Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing, siang, sonten, sareng wengi. Dimanapun aranjeun ayana sarta iraha wae aranjeun nonton ieu video. Perkenalkan, nami abdi Abril Sabikal Kafi. Abdi rek nyaritakeun dongeng legenda Tangkuban Perahu. Mugia didangu sae-sae nya. Pada zaman baheula aya putri geulis ngaranna Dayang Sumbi. Anjeunna nikah jeung anjing sakti Si Tumang tur boga anak lalaki Sangkuriang. Hiji poe Sangkuriang moro ka leuweung. Teu meunang sato, anjeunna ambek tuluy maehan Si Tumang. Kata Dayang Sumbi, "Naon ieu dagingna?" Sangkuriang ngajawab, "Mangsa moro, Bu." Nalika Dayang Sumbi nyaho yen eta teh Si Tumang, anjeunna ambek tur newak tarang Sangkuriang ku centong. Sangkuriang tatu tuluy lumpat. Taun-taun saterusna Sangkuriang jadi lalaki gagah tur balik deui. Anjeunna teu emut ka Dayang Sumbi, malah ngajak nikah. Kata Sangkuriang, "Nyi, jadi pamajikan abdi." Dayang Sumbi kaget. Ieu teh anak kuring, kudu aya cara ngahalangan. Dayang Sumbi masrahkeun syarat. Jieun sampan jeung situ dina hiji peuting. Sangkuriang ampir hasil, tapi Dayang Sumbi ngibarkeun kain bodas sangkan katingali geus beurang. Sangkuriang, "Aduh, kuring gagal." Ambek pisan, anjeunna nyepak sampan nepi ka ngabalik jadi gunung. Nepi ka ayeuna katelah Gunung Tangkuban Parahu. Sakitu bae carita dongeng ti abdi, bilih seueur kakirangan mugia dihampura. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.